Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil alimi bil kulliyat wal juz'iyat. Al-Mutasifi subhanahu wa ta'ala bi jami'il kamalat. Wa asyhadu an la ilaha illallahul mukhalifu lil hawadisi fid dzati was sifat. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dzawil fadli wal karamat. Salatan wa salaman daimaini nanju bihima minal fatanat. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-hadits sadaqallahu al-'azim wa ballagha nabiyyuna al-habibul karim wa nafa'ana bihi al-mushahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para jamaah sadayana, khusus para sakit, para dewan guru, para bapak-bapak, para santri sadayana, mudah-mudahan bulan sadayana selalu aya dina kucuran nikmati Allah Subhanahu wa taala. Langsung dipayun hayu urang sasarengan muji tasakur ka Allah anu Maha Ghafur, anu parantos nasihat nikmatan ka urang sadayana, terutama bisa nikmat anu kacida agungna nyaeta nikmat iman sareng Islam. Sehingga alhamdulillah dina saat ayeuna efek dina sehat iman sareng Islam urang biasa melaksanakeun perintahna yaitu talabul ilmi. Mudah-mudahan ieu teh jadi ciri bahwa urang teh dijadikeun jalmi anu khairon Allah subhanahu wa taala. Salawat dan salam pamugia selalu terlimpah curahkan kepada alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kepada keluarga, para sahabat, para tabi'in, para atba tabi'in, berikut urang selaku umat. Alhamdulillah dina sahayeuna santosna urang kaslang ku bulan suci Ramadan. Urang masih kena dipasihan panjang umur. Ia merupakan salah satu bentuk syukur urang atas berbagai macam kenikmatan dari Allah, yaitu dari melaksanakan perintah, terutama yang paling rosak perintah Allah Subhanahu wa taala adalah talabul ilmi. Sehingga lamun dibandingkan jelema tukang ibadah, geus anu menuntut ilmu, ibadahnya tapi tanpa ilmu, eta jauh kamana-mana moal kebandingan. Karena ibadahnya mau diterima tanpa ilmu. Udah alhamdulillah baik menuntut ilmu, hayang memahami karena agama Allah Subhanahu wa taala. Terus biasa yang pertama orang ngaos tauhid. Ayeuna bagian sahifah hijinya. Di mana keluar? 28 ya. Dari kemana bang? Sahifah 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Asy'ari wa man tabi'ahu al-wujudu 'ainul mawjudi. Wa qala sandika al-Asy'ari sapa Imam Abi Hasan al-Asy'ari. Wa man tabi'ahu lan ulama tabi'a kang anu istiman hu ing Asy'ari. Ngandika ing al-wujudu 'ainul mawjudi, utawi wujud iku dan iyahe maujud. Utawi anak iku dan iyahe kang den anakaken. Fa'ala hadza mangka netepi ing atas saiki kaul Asy'ari
wujudullahi ainu dzatihi utawi wujudi Allah iku dati iku ain iku zatiyah zate Allah ghairu zaidin alaihi orang nami wuhi alaihi ingat asetat fil khariji ing dalam buktine wa wujudul hadis lan utawi anane hadis ainu dzatihi iku zatiyah zate hadis wa ala hada lan tapi ingat aseiki qaul asy'ari la yadharu adul wujudi sifatan orang nadhir apa milange wujud apa ngitunge wujud ing sifat li anna wujuda kana satu gune wujud ainu dzati iku datiyah zat wa sifatu ghairu dzati lan utai sifat iku selian zat bi khilafihi kalau perkara wujud alal qaulil awwali ingat asa kaul kang awal jatane kaul Abi Mansur al-Maturidi. Fa inna ja'lahu sifatan maka satu pun ana dikatakan wujud sifatan ing sifat zahirun iku kang zahir. Wa makna wujudil wujudi wa makna wujubil wujudi lahu ta'ala kana awwali anna sifatan nafsiyatan lati hiya halun thabitatun lahu ta'ala. Lalu tadi makna wajib wujud kedua Allah Ta'ala alal awali ingat sekal kang awal yakni menurut Imam Abi Mansur al-Maturidi ana sifata iku satu hune sifat an-nafsiyata kang bangsa nafsi ya alatiya kang utawi hiya sifatan nafsiyah halun iku sifat hal tapi tatun kang tetap lahu di Allah Ta'ala kasih Allah sakit pada diri makhluk. Wa ba'da wa ala tali utai maknane wujubul wujud. Lalu utai maknane wujud ala tali ingat sekal kang kapindo yakni menurut Abi Hasan al-Asy'ari. Ana dzatahu iku satune zate Allah Ta'ala maha suci Allah sakjane pada diri makhluk mawjudatun iku kang den anaaken muhaqqaqatun kang den nyataaken fil khariji ilun den sifat kalau asa kira-kira lamun den buka anna saking kita al hijabu apa alim la wa'inaha mangkayakti ningali kita haing zat Fadzatullah ta'ala mangka utawi zat Allah Ta'ala muhaqqaqatun iku den nyataaken iku den tahqiq iku den nyataaken illa annal wujuda angin satu gune wujud ghairu iku seliyane zat anal awali ingat ase kaul kang awal wahia huwa ngene nama ala soal baliknya wahia lan utawi ya wujud hiya iku hiya ya zat alat tani ingat ase kaul kang kapindo wa dalilu ala wujudihi ta'ala kudusul alami lan utawi dalil ingat ase anane Allah Ta'ala kudusul alami iku anyar tekane alam ay wujuduhu ba'da ada tegese anane alam ba'da ada ilam susana langka ilam susana orang anak wal alam lan utawi alam ayo zati kayak pirang-pirang zat wa a'radin dan pirang-pirang arad sifat arad kal harakati kayak gerak wasukuni lan menang wal alwani lan pirang-pirang warna wa inna makana hudusul alami dalilan ala wujudillahi ta'ala bi annahu la yasihu ayyakuna hadisan bi nafsihi min ghairi mujidin yujidu lan aing pastine ana apa anyar tekane alam iku udah didalil ingat ase anane Allah Ta'ala maha suci Allah sakjane kuning makhluk li annahu karena satu gune kelakuan la yasihu iku sah ayakuna apa yang tah anak ya alam hadisan iku kang anyar teka binafsi kalawan dheweke alam min saking olah anak kang anak akan yujidu kang anak akan yasi wujud hu alam li annahu qabla wujudihi kana wujuduhu musawiyan bi adamihi karena satu mune alam qabla wujudihi ila saduru anane alam kana iku ana wujuduhu apa anane alam musawiyan iku
kang padani li adami kedua langkahna alam. Fala mawujida maka samang-samang saana fala mawujida maka samang-samang saana ya alam wa zalalan ilang adamu apa langkahna alam alimna maka weruh kita anna wujudahu ing satune anane alam tarjahu iku unggul ya wujud ala adamihi ngelehaken ing atase orananane ing atase langkahne alam. Waqad kana hadzal wujudu lan teman-teman anak apa ikilah iki wujud musawwian iku kang mapadani lil adami kedua langkah fala yasihu ayakuna aljabu alal adami bi nafsihi maka sah apa yang tahana ya alam iku unggul ya alam ing atas ngelehaken ing atase ya berarti ya fala yasihu maka sah ayakuna apa yang tahana ya wujud tarjah iku unggul ya wujud alal adami ngelehaken ing atase langkah binafsihi kalawan dheweke wujud. Fata'ayyana maka tertentu adalah apa satune kita lahu kedua alam murajjihan ana kang ngunggulaken goeruhu sapa liyane alam atau kana wujud maka kana wujud kena maka tertentu apa satune kita lahu kedua wujud murajjihan ana kang ngunggulaken goeruhu sapa liyane wujud. Wa huwa alladhi awjadahu wa huwa al-murajjih alladhi awjada iku kang akan alladhi hu ing wujud atau alam perhatikan alam ini li antarjuha karena yang tangelahaken li antara juha ahad gitu. Li anna tarjuha ibe isi master. Li anna tarjuha ahadil amrayni karena satu hune ngalahakeun salah sawiji perkara loro al mutasawiyya kang narima pada sakarone min goeri murajjihi saking orang kang gulaken muhalun iku mustahil. Masalan wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Asy'ariyyu wa man tabi'ahu al-wujudu ainul wujudi. Orang kamari ngabahas tentang definisi daripada wujud. Ternyata silang pendapat. Ternyata terjadi kontroversi antara Imam Abi Mansur Al-Maturidi jeung Abi Hasan Al-Asy'ari. Dua ulama besar anu ku urang dipakai ukuran dalam ilmu tauhid. Eta masalah makna wujud beda-beda. Kamari urang ngabahas cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Kumaha cenah pendapat makan kamari teh kata bulan kamari. Cenah cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi mah al wujudu yang hal wajibatu lidzati madamati dzati. Jadi wujud eta adalah sifat anu bisa nempel kana hiji zat selagi zatna aya. Eta cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Model mana? Ieu kan kitab wujud. Nah, wujud nama lain deui, lain zatnya kitab, ieu mah kitabna. Adapun ketepuan aku urang eta wujud, ngan eta si wujud adalah sifat lain zat buku. Ya wujud mah wujud gitu. Ya buku, ya kitab mah kitab. Ngan isi wujud nempel kana zat selagi zatna aya, selagi bukuna aya. Ieu ngaranna si wujud sifat nempel dina kitab. Eta cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Lamun cek Imam Asy'ari mah kieu. Bahkan waman tabi'ahu berikut ulama-ulama anu pro terhadap Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Ini definisinya ki al-wujudu ainul mawjudi. Ari wujud eta adalah zatiyana mawjud. Yang wujud eta ya ngajangkelek aya, ngabungkeulkeun eta wujud. Mawjudna ieu anu diayakeun aya kitab. Tah eta si wujud teh ngajangkelek na teh eta zatiyana ieu. Jadi eta keneh
wujud adalah maujud, maujud adalah wujud. Kitab adalah ayat, ayat adalah kitab. Dina ieu. Nah hiji eta keneh. Jadi beda tipisnya. Cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi mah wujud eta sifat nu nempel dina hiji zat selagi zat ayat. Ari cek Imam Abi Hasan Al-Asy'ari mah ngaran wujud eta adalah benda eta tersebut. Jadi eta keneh. Satu dalam dalam kesatuan eta tidak terpisahkan. Zat iya keneh ieu. Fa'ala hadza wujudullahi ainu dzatihi. Wa zaidin alaihi. Dalam kurang kertaklid karena pendapat Imam Abi Hasan Al-Asy'ari anu berpendapat bahwa al-wujudu ainul mawjudi berarti wujudullahi ainu dzatihi. Wujudna Allah eta adalah zatiyah, zatna Allah. Pan Allah ta cek urang ta wujudnya. Jadi wujud eta adalah zatiyahna Allah eta keneh. Allah adalah wujud, wujud itu adalah Allah. Jadi cek Imam Abi Hasan Al-Asy'ari mah abi teu kudu ngomongkeun wujud kidam bako, mesti langsung kidam bako. Karena wujud mah geus zatiyahna Allah. Geus zat eta mah teu kudu disebutkeun lain sifat ieu zatiyahna. Tapi lamun cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi ieu eta mah sifat, tak diayakeun ku urang. Wujud kidam bako berarti urang kudu mengikuti ka Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Anu nganggap bahwa wujud mah adalah sifat anu nempel dina zat ketika zatna itu aya. Jadi ghairu zaidin alaihi fil khariji. Eta si wujud teh lain perkara anu melebihi kana zat fil khariji dina buktina. Jadi lain dua hal yang terpisah cek Imam Asy'ari mah antara wujud jeung benda na teh. Ja eta keneh ieu. Wujud adalah eta benda, benda eta adalah wujud. Jadi lain dua hal yang terpisah cek Imam Asy'ari. Eta keneh ieu. Wa wujudul hadisi ainu dzatihi. Jeung wujudna perkara anu anyar, model urang, manusia, bumi, bintang, bulan, tawujudna eta ainu dzatihi. Eta adalah zatiyah zatna. Ieu buku ketika diterbitkeun tak be diciptakeun aya, kan langsung jeung wujudna eta keneh ieu. Wujudna adalah zat adalah wujud cek Imam Asy'ari mah. Tapi cek Imam Abi Mansur Al-Maturidi mah wujud mah sifat nempel dina eta benda selagi benda na aya. Jadi beda tipis sebenarnya. Hiji nganggap sifat, nu hiji nganggap zat keneh. Wa ala hadza la yadharu adu wujudi sifatan talau kurang keur taklid keur mengikuti karena pendapat Imam Abi Hasan Al-Asy'ari bahwa wujud itu adalah zatiyah zat eta keneh. Berarti la yadharu adu wujudi teu zahir, teu jelas ngarekeun wujud sebagai sifat. Jadi ulah dicantumkeun karena sifat 20 wujud berarti cek Imam lamun urang mengikuti karena pendapat Imam Asy'ari. Karena percuma dicantumkeun wujud ge jaeta zat keneh. Atuh geus langsung kana kidam bako. Ulah mah wujud deui. Nya lamun di tempat anu masyarakat awam mah ulah anu kituan lah. Geus kaprah hayu wujudan sing dianggap hal sesat kan. Pak boleh malah dia. Iya mantan tadi mah. Sebab teu wujud tidak bako cenah imah langsung bako mah. Wah, hal sesat. Bisa dijuruk ke pasar teh. Lamun wujud aya tidak bako bae. Yang lamun aya urang mangihan ulah nyalakeun. Oh, berarti cek urang mengikuti karena pendapat Imam Asy'ari bahwa wujud itu adalah zatiyahna zat teh. Eta keneh, eta percuma disebutkeun ge zat keneh ieu. Ari urang mah berarti yang kaprah di urang kita mengikuti Imam Abi Mansur Al-Maturidi bahwa wujud mah sifat karena zat selagi zatna aya. Li annal wujuda ainu dzati panggeh eta si wujud teu diasupkeun kana sifat Allah 20 lamun mengikuti kana pendapat Asy'ari. Alasan li annal wujuda karena kapan sahnya wujud menurut Imam Asy'ari mah ainu dzati eta dzatiyahna zat eta keneh. Dia urang kapan menyebutkeun zat Allah di wujud tidak apa disebut zat nama disebut sifat doang. Jadi sifat 20. Lamun ngomong ke sifat 20 wujud dicantumkeun tapi urang mengikuti kana Imam Asy'ari. Berarti lain sifat eta mah zat disebut kurang wujud teh. Wasifatu ghairu dzati.
Jeung ari sifat eta selian zat. Jadi sifat mah lain deui jeung zat. Sifat mah ya sifat, zat mah ya zat. Sedangkan wujud menurut Asy'ari mah eta adalah zat yang zat. Berarti geus ulah dibedakeun kana sifat, namun mengikuti kana Asy'ari. Bi khilafi alal qaulil awali. Beda masalah menurut pendapat anu pertama, yakni menurut Abi Mansur Al-Maturidi, anu beranggapan bahwa al-wujudu hiyal halu, bahwa wujud itu adalah sifat. Nah, itu mah beda pendapat. Berarti itu perlu dicantumkan karena sifat 20 yang wujud tidak bakal. Karena menurut Imam Abi Mansur Al-Maturidi, wujud itu adalah sifat anu wajib kana zat selagi zatna aya. Fa inna ja'lahu sifatan dhahirun, maka sanyanya menjadikan si wujud dia sebagai sifat dhahirun eta mah jelas, karena memang anggapanna wujud itu adalah hal menjadi sifat. Wa makna wujubil wujudi lahu ta'ala alal awwali ana sifatan nafsiyatan lati hiya halun sabitatun lahu ta'ala. Tak boleh kumaha mencerna logika orang ketika mengikuti dua ulama tadi. Lamun versi Abi Mansur Al-Maturidi kumaha pimanaeuna ketika orang ngomongkeun kieu wajib wujud ka Allah Subhanahu wa taala. Eta kamanana kumaha lamun versi Abi Mansur Al-Maturidi jeung menurut Imam Abi Hasan Al-Asy'ari pasti beda kan, karena definisina ge lain deui. Oke. Wa makna wujubil wujud ari pihartieunana ngomongkeun wajib wujud ka Allah Subhanahu wa taala al awali lamun keur mengikuti kana pendapat anu pertama yakni Abi Mansur Al-Maturidi anna sifatan nafsiyat allati hiya halun sabitatun ta'ala, bahwasana sifat nafsiyah sifat anu otomatis anu aya dengan sendirina tanpa elat nafsiyah ngaranna. Sajaga sifat nafsiyah allati hiya halun sabitatun lahu, anu eta sifat nafsiyah teh kapan sifat anu tetep ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti kieu Allah wajib kesifatan wujud. Oh artinya kieu sifat wujud eta wajib kudu ditetapkan kana zat Allah Subhanahu wa taala. Tah hati kudu ka urang lamun Allah teu wujud. Eta lamun keur mengikuti kana definisi Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Kumaha keur mengikuti karena pendapat Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Wa ma'nahu alasani anna dzatahu ta'ala mawjudatun muhaqqaqatun fil kharij bihaitsu law kusifa anna wa hijab la ra'aynaha. Ta'arif bihadirana wujud, lamun orang mengikuti karena pendapat anu nomor kedua yakni Imam Abi Hasan Al-Asy'ari anu beranggapan bahwa wujud itu adalah zatiyahna maujud. Wujud adalah zatiyahna eta zat. Zat adalah eta wujud. Eta cek Imam Asy'ari. Kumaha pihartieunana? Pihartieunana berarti ana zatahu, bahwasana zat Allah Subhanahu wa taala teh maujudatun, eta maujud muhaqqaqatun anu tahaqquk anu nyata fil kharij dina buktina. Lain hanya ukur real ini doang, tidak hanya ukur cerita, akan tetapi nyata dina buktina. Sakit lagi ada yang kata dibuka hijab anu menghalangan urang, lalu ainaha pasti urang teh bisa nempok karena bukeuleuk kana Allah Subhanahu wa taala. Karena zat Allah taala teh maujudatun, zat Allah eta ada wujud aya bari nyata dina buktina. Andai kata dibuka hijab pasti kurang ketemu eta Allah. Yang kuari mah moal bisa lain waktuna. Jadi urang ulah ngabayang-bayang bentuk Allah kemudian kumaha moal. Moal kabayang. Anda dan aya ge bayang percuma karena kahibas sifat anu selanjutnya nyata mukalafatul bil hawadisi, beda dengan makhluk. Sedangkan bayangan urang eta adalah hasil produksi otak makhluk. Maka hasil produksi lagi makhluk kene. Beda dengan eta, ngabayangkeun kieu lain kitu, lain kieu. Ngabayangkeun kitu lain kitu. Percuma, logika orang moal mampu. Tak sesuai yakinkeun Allah eta aya. Adapun bentukna ulah dipikir-pikir.
pimanana itu beda tipis. Ketika ngomongkan wajib ya, sifat wujud eta nempel di Allah. Tapi artinya itu tadi ya, menurut dua ulama tadi. Fadzatullahi ta'ala muhaqqaqatun illa annal wujuda ghairuha 'ala al-awwali wa huwa hiya 'ala tsani. Lalu di mana letak persamaan jeung titik perbedaan antara dua ulama teh? Ketika orang ngamanaan Allah eta wujud. Cek dia ya fadzatu ya karena petakliyah. Tidak dua kaul tadi kesimpulan, tidak dua pendapat tadi. Fadzatullahi ta'ala muhaqqaqatun. Maka kesimpulannya menurut dua ulama tadi sepakat bahwa zat Allah eta muhaqqaqatun, nyata. Jadi zat Allah eta nyata menurut dua ulama, lain hanya halusinasi, akan tapi nyata. Cek dua ulama, baik itu cek Asy'ari maupun cek Maturidi. Zat Allah eta nyata. Nggak letak perbedaan lebah di doang gitu. Gara-gara definisinya berbeda. Illa annal wujuda ghairuha al awwali. Terkecuali bedana bahwasana wujud eta selian zat al awwali cek pendapat pertama, yakni menurut Imam Abi Mansur al-Maturidi. Jadi dua ulama tadi teh ya, baik Imam Abi Mansur al-Maturidi maupun Imam Abu Hasan al-Asy'ari sarua sepakat bahwa Allah eta nyata, tahaqquq. Bisa ketemu kayak kurang. Cuman bedana letak perbedaan itu doang. Cek pendapat Imam Abi Mansur al-Maturidi bahwa wujudna Allah eta lain zatna, bisa ditambah sifat. Tetap bakal tertinggal, bakal tahaqquq. Andai kata dibukakan hijab atau kayak orang ke surga mendapatkan ziyadah, mendapatkan bonus bisa dikali ke Allah, eta bakal tertinggal. Secara jelas bakal ketinggalan tahaqquq. Lain hanya halusinasi, akan tetapi tahaqquq secara nyata bakal ketinggalan. Cuman bedanya gitu bang, cek Imam Abi Mansur al-Maturidi wujudna eta adalah sifat yang nempel di zat selagi zatna aya. Eta cek Imam Abi Mansur. Kumaha cek pendapat lu kaduana, yakni Imam Abu Hasan al-Asy'ari wa huwa hiya ya. Rasani wa huwa eta wujud teh iya eta adalah zatna. Cek pendapat Imam Abi Hasan al-Asy'ari, cek Imam Asy'ari wujudna eta adalah zat. Zatna eta wujud eta tak kene. Jadi lain dua hal yang terpisah eta tak kene. Lah, urang contohkeun akan ieu kitab. Menurut dua ulama tadi sarua sepakat konsensus dua ulama tadi bahwa ieu kitab teh tahaqquq bener kan nyata. Lain halusinasi ieu bisa dipegang, bisa dilihat. Ya kitab tahaqquq nyata. Sepakat kata dua ulama. Cuman bedana karena pendapat ya, definisi Imam Abi Mansur bahwa al-wujud hiyal hal, wujud itu adalah sifat. Nah, cek Imam Abi Mansur ngan eta wujudna ieu kitab, ya kitab kan wujud. Eta wujudna sifat antempel dina ieu kitab selagi kitabna aya. Ketika kitab teu aya atau dilembur di kurang, itu aya wujudna geuleuh. Padahal lain zatna si wujud teh sifatna, cuman si sifat terus ngintil bae kana zat selagi zatna aya. Kitu doang bedana. Cek Imam Abi Hasan al-Asy'ari pendapat nu kadua, bedana kieu. Tetap ieu kitab memang tahaqquq nyata. Lain halusinasi nyata. Ngan wujudna ieu adalah zatiahna keneh eta keneh. Lain sifat. Jadi lain dua hal yang berbeda antara kitab jeung wujudna. Lain dua hal yang berbeda, tapi eta keneh itu doang perbedaan. Takwari naon dalilna? Ieu nu kuat kana tauhid urang. Eta mah tadi pimanangeuna doang. Mentak urang kudu paham. Cek urang tahu wujud, kita paham. Ditanya naon sih wujud definisina? Tak apa. Yang istilah wujud eta adalah aya. Dengan definisi menurut dua ulama tadi berbeda. Letak persamaan adalah tetap dua-dua lagi Allah eta berarti tahaqquq nyata. Bakal ketemu ada kata dibuka hijab. Cuman perbedaan di masalah wujudna ieu. Anu menganggap sifat, anu menganggap eta kene. Menganggap zat kene. Takwali dalilna, data bukti bahwa Allah ta wujud, ulangan ukur cenah, ulangan ukur diatur ku teks, ulah diatur ku kitab, karangan ulama. Jadi kudu sampaikan
meresap karena hati urang, nempel di logika urang, sampai ke urang mungkin bener. Eta karak jadi dalil. Ada tahu orang ikuti teks ianya kitab, asal dipaksa kan, asal didikte orang, tetap kayak keraguan, tetap kita kudu ayat asli, kudu ayat kesempatan orang berpikir tentang wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ulangan ukur cek pembahasan dulu, ulangan ukur cenah cek kolot, ulangan ukur cek bacaan-bacaan, baik kitab kuning maupun majalah-majalah. Kudu ayat asli sampai ke otak orang yang ngerespon, oh benar. Kayak gitu nanti. Ya mah ngalatih otak orang diberi jalan ya, cara berpikir aja supaya kan timbul keimanan di hati. Nah, data bukti nah dalil bahwa Allah eta wujud wa dalilu ala wujudihi ta'ala qudusul alamin. Ada data bukti yang menunjukkan karena wujudnya Allah, bahwa ayat bahwa wujud adalah kudusul alam. Antarana alam. Non alam itu maksudnya daripada Allah itu alam. Bumi alam, Mars alam, suso alam, bintang alam, bulan alam, orang manusia alam. Maksudnya daripada Allah itu adalah alam. Makhluk kata lain, ciptaan. Nisbah dari eta alam eta pun tadi teu aya. Laju aya. Eta kan kudus bahasa Arabna. Kudus eta naon maksudna? Aya wujuduhu ba'da adamin. Tegas nama aya eta alam teh setelah tiada heula. Awalnya teu aya ya alam, aya. Ya, baik menurut versi Al-Qur'an maupun cek ilmuwan akur kabeh bahwa alam itu teu aya. Ngan beda tauhid doang, beda ideologi. Ada cek ilmuwan apa anu ateis, anu percaya kana Tuhan, eta aya diri sendiri. Tetap lagi mempercayai bahwa miliaran tahun yang lalu eta bumi itu aya. Ngan urang makan yakin bahwa anu takdir ada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngan cek ilmuwan mah lain mah terjadi diri sendiri. Ya, baik menurut eta tes anu sok belajar fisika mah mun teu bolos belajar fisika. Albert Einstein berpendapat bahwa bumi itu tadina teu aya, eta adalah hasil ledakan. Sarua eta kita saat ini jadi beranggapan bahwa emang sarua tidak hasil ledakan, cuma kita tanpa campur tangan Tuhan cek main. Lantaran nama kaum ateis, sarua Albert Einstein ya, kaum ateis percaya kepada Tuhan. Anu sok disebut eta teh Big Bang teori ya. Ledakan besar eta. Jadi awalnya eta teh cenah meteorit, asteroid bertabrakan. Ya, terus bertabrakan. Akhirnya ngahiji. Terus jadi bola api. Jadi di bumi itu ya kehidupan semuanya yang dipercaya hasil penelitian panjang ya. Ngan tetap kami ingin menunjukkan Al-Qur'an ada yang terus jadi bola api kayak kehidupan. Kemudian sampai ke akhirnya terjadi bulan guys, ternyata aya bulan pecah lagi. Eta setelah terbentuk ta bumi, aya asteroid anu raksasa langsung menimpakannya. Wah, akhirnya terjadi serpihan batu-batu. Yang hiji membentuk cincin dari cepatnya teorinya. Membentuk cincin akhirnya jadilah bulan. Sampai ke terjadi ayat di makhluk anu hirup kita cair, kita terus menjelaskan Al-Quran bahwa kehidupan kita awal kena cair. Masalah hujan turun di luar angkasa, tetap kita geus aya di Al-Quran bahwa Allah menurunkan mak itu cair kan, di mana sama di luhur, artinya kita cek ilmu gitu bahwa zat cair anu ada di laut kita diteliti ternyata kandungannya itu sarua aja meteor anu di luhur. Berarti kan awalnya gitu cek mana asteroid eta turun, meteorit turun karena bumi. Terus akhirnya terjadi zat cair, akhirnya jadilah laut. Eta aya di Al-Qur'an kan urang tuh dulu capek doang Albert Einstein. Ya, sampai ke kota-kota, anjing mah lumpuh teh sangat lagi.
eta mah terjadi sendiri mana nama nggak ukur prediksi 5 miliar tahun ke belakang bahwa awalnya itu meteorit jejak asteroid kurang terus sampai dia coba pikiran deh pikiran kebayana eta anu ngieun asteroid saha anu ngieun meteorit saha anu nabrakkeun saha anu ngajadikeun ledakan saha terus aya cai saha pasti eta lakon eta moal mungkin terjadi aya asteroid serangan bumi bageran teu aya teunakeun kitu tah eta proses mah cek teori kitu tapi urangnya sarua saya berarti kami harus sepakat mah dan kafir tanda muslim bahwa alatnya tadi nama teu aya laju aya nah pasal logika orang mungkin ada dalilan wal alam kana nang dalilan kurang ya berarti cek urang teh hudusul alam eta nggak jadi dalil karena ayana Allah Subhanahu wa taala eta sangat logisnya karena segala sesuatu kita mau mungkin aya tubuh kitab ya kitab keur tahun 45 keur urang merdeka teh awal aya moal kitab teu aya kan barang kadah dieun aya berarti langsung insting urang respon bahwa moal mungkin ya kitab aya buku plak dengan tulisan-tulisan kieu pastilah aya percetakan ditanya orang ke batur mana buktina hari teman-teman aya nyitakeun mana percetakan saha jelema nu boga ih ternyata curang. Lu penting orang kayak kan dina hate aya ideologi bahwa ieu teh aya anu ngabuatna ya kesepakatan teh. Adapun saha-saha urang teh tinggal eta mah cari bae informasi, ngan apa asal-asal informasi sing salah. Kayaknya kalau si A letakna di mana lamun dek neliti mah ngan saja teliti kayak geus yakini ieu kitab aya ditakeun. Naon eta mah di sekitar urang tunjuk dari paling kompleks sampai ke anu paling sederhana coba senot tanda kue nek uduk mau mungkin kita uduk ada tubuh ayo pernah itu kamu naik neliti mah pasti ayah jadi abis terang ya kalau dia duduk nah nggak meyakini ayah membuat upah pasti namanya masak ilmu yang mungkin ya mata geus cukup aya alam ieu ya jadi anyarna alam ieu nggak jadi dalil nggak jadi kita bukti karena ayana Allah Subhanahu wa taala berarti ieu mah nu diayakeun kana ukur ieu nya sugrona lantaran lamun urang rek dalil kudu bekatnya kudu aya sugro dina mantik sugro kubro natijah ieu mah kan ukur aya sugrona doang mana anu dijadikeun dalil kana ayana Allah eta naon hudusul alam ayana alam berarti eta sugrona mana kubrona jeung natijahna dibuat tinggal ngeun urang takwilna ya berarti hudusul alam eta sugro ngan sugro mah kudu terdiri tina qodiyah ya kudu qodiyah ieu mah qodiyah kan hudusul alam masdar eta kubah urang sebae kieu ieu dalil hudusul alam tina kudus jadi berarti al-alam tina al-alam hadisun jeung qodiyah al-alam hadisun jadi mantiknya jadi ilmu tauhid asana poek lamun teu dibarengan ku ilmu mantik cek tadi naon sih data buktina anu bisa ngabuktikeun bahwa Allah eta bener-bener wujud Allah eta aya cek tadi buktina eta bae kudusul alam anyar-anyarana ieu alam semesta anu tadi teu aya kuari aya berarti eta jadi data bukti karena ayana Allah Subhanahu wa taala berarti kudusul alam ieu adalah dalil ya eta sugrona kubro jeung natijana dibuang mana sugrona ieu kudusul alam kan sugro mah teu bener kudu qodiyah maka kurang diubah al-alam ya yang al-alam hadisun al-alam hadisun utawi alam iku anyar teka alam eta tadi nama eueuh kuari aya eta sugrona kubroan berarti al-alam ya berarti waqul hadisin namanya di kubroan kana waqul hadisin labuda lahu min muhdisin ieu sugrona eta kubrona ya sugrona al-alam hadisun alam eta anyar-anyaran
Tadi nama eueuh kuari aya. Sedangkan cek logika orang ya, wa kullu hadisin labu dalam min muhdisin. Setiap naon bae anu anyar-anyaran tadi eueuh kuari aya, labu dalam min muhdisin. Teu bener teu kudu aya penciptana. Moal mungkin ngajang gelek aya serangan. Karpet berapa tuh huplek bae salembar aya. Pasti aya pembuatna. Eta sugro kubrona, kuari natijahan. Kumaha natijahna? Berarti fal alam. Ya, ambil ya. Fal alam labu dalahu min muhdisin. Dia natijahna. Fal alam labu dalahu min muhdisin. Maka kesimpulanna tina rangkaian sugro jeung kubro teh, maka berarti alam semesta ieu anu tadina eueuh jadi aya, berarti tina henteu kudu aya penciptana. Mau mungkin aya salah pasti aya penciptana. Nah, ieu ngaranna dalil. Rangkaian kiasna kias iktironi. Sakal awal turut awal, yakni kulun-kulun. Jadi nggak sih dalilna, cek urang teh anu sih data buktina bahwa Allah eta aya, Allah eta wujud. Oh, cek urang apa buktina teh alam semesta. Alam semesta itu kan hadis anyaran. Setiap anyar-anyaran pasti ada yang anu ngayakeun. Kesimpulannya berarti alam ieu anu ngayakeun. Walaupun cek Albert Einstein awalnya mah cenah masuk Islam, maka anu masuk Islam itu punya orang-orang cendekiawan bae. Jadi terus mana berpikir, menurut cek main nasihat, menurut aing pemikiran 5 miliar yang lalu doang. Awalnya sedikit terjadi tina Big Bang, tina ledakan anu luar biasa. Coba sebelum eta, sahan meledakkeunna. Oh, akhirnya mana mengucapkan 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Maut dalam keadaan husnul khotimah. Eta diaku ka bihanna. Albert Einstein saha mau belajar fisika tanpa aya sosok ilmuwan eta. Wal alamu ajramun kadzawati. Alam eta terjadi tina jirim-jirim. Kadzawati seperti tak. Ya kepan kitab terjadi tina jirim. Ya jirim pan. Sesuai tina jirim. Wa rodin jeung sifat-sifat. Model mana? Keharkatin, model gerak. Wasukuni jeung cicing. Wal alwani jeung warna-warna. Kan? Jadi alam eta termasuk juga alam eta terjadi jirim. Laju aron sifat aya putih, aya beul. Laju naon aron misalkeun harkat, lamun teu kieu gerak meh, lamun teu kitu cicing. Eta alam kitu ya sifatna eta. Wa ila makana hudusul alami dalilan ala wujudillahi ta'ala bi annahu la yasihu ayakuna hadisan bi nafsihi min ghairi wujudin. Naon sababna eta ayana alam dijadikeun data bukti ku urang sehingga menjadi akidah urang bahwa Allah eta wujud, Allah eta aya. Ulah dianggap Allah eta teu aya, ulah dianggap teu aya Tuhan. Kelompok komunis, kelompok ateis teu meyakini kana ayana Tuhan. Tah eta urang mah sampekeun dijadikeun akidah, dijadikeun ideologi, dijadikeun kepercayaan bahwa Allah itu memang kaya. Oh, wa inna makana urusul alami dalilan ala wujudillahi ta'ala anu mantak anyar-anyaran ieu alam semesta anu tadina teu aya kuari aya ngajadi data bukti kana ayana Allah Subhanahu wa taala pikiran urang di anahu karena saknya-nyana layasihu ayakuna hadisan teu sah ayakuna hadisan eta si alam teh aya ya, ayah binafsi dengan sendirinya min gori mujidin tanpa ayah pencipta yujiduhu anu nyiptakeun kana si alam atau kurang di logika bae di pikiran dia orang di otak kita berpikir bahwa Allah dan aku lagi sering di kita la'alakum tatafakkarun supaya anda berpikir pikiran tak alam tafakkaru fi khalqillah wa tafakkaru fi dzatillah
pikiran ta makhluk Allah. Geus meyakini karena aya Allah pikiran ta makhluk. Makhluk cek urang ieu tadi nama eueuh ku ari aya. Berarti ketika hati kurang lamun aya itu dengan sendirinya pasti aya ngayakin, pasti aya ditakin. Di anahu qabla wujudihi kana wujuduhu musawiyan. Karena sebelum ayatnya itu si alam. Ayatnya sebelum ayat teh keadaan ayat teh akur sarua setara li adamihi kana eueuhna. Eta si alam kekerjaan diciptakeun mah ya misalkan bumi belah planet bumi kerjaan ayat eta kerjaan wujud eta antara ayat jeung ayatna setara seimbang. Dua kita orang mempraktekkan tentang kapuk jeung batu teh ya sakilo atau seimbang kan ya kalau tuh pelnot deh karena kapuk jadi leuwih bulat kapuk eta mah pasti mau pasrah gitu pasti dipikiran kok bisa anu tadina kurang geus diukur setara 1 kilo kunaon kumaha bulat kana kapuk pasti ada sesuatu setelah dilakukan investigasi kurang mereka aya beureut nya asli bae kan cek orang nonton kabadinya mau mungkin anu tadi seimbang tuh puguh anu hiji jadi menang anu ieu elek ieu menang pasti ada menang mah aya sesuatu anu ieu menang ka manehna ieu ge alam keur waktu can aya seimbang antara aya jeung teu aya seimbang bae antara aya jeung teu aya kunaon kumaha jadi aya berarti kan si aya ieu menang elek anu eueuh berarti anu ngamenangkeun satu ngamenangkeun kana si aya teh atau seseorang yang jidat anu maha dahsyat sa Allah Subhanahu wa taala mau mungkin bisa ngerahkeun kana kubur si ayat teh dengan sendirinya. Fala mawujida maka ketika si alam bungkeuleum jadi ayat si bumi teh atuh zala wa zala ada mun juga si hilang si eueuhna pantarna mah setara kunaon ayat si bumi akhirna pan si eueuhna teh hilang atau alimna ana wujudahu maka kurang pada maka hati bahwa ayatna eta si alam teh tarjahu ngumpulan ngelehkeun kana eueuhna. Jadi si ayat tanggungan ngelehkeun kana si eueuh. Wa kana hadzal wujudu musawiyan patarina mah ieu si wujud sarua bae setara bae dengan adami kana eueuh. Pala yasihu ayakuna tarjahu alal adami bi nafsi maka teu hati teu sah keadaan si alam eta bisa unggul ya. Keadaan si ayat teh bisa ngelehkeun kana si eueuh bi nafsihi kusoranana. Pasti aya ngameunangkeunana. Aya seseorang, aya backing di belakang, aya seseorang yang menang. Fata'ayyana anna lahu murajjihan ghairu. Maka kualitas tertentu bahwa bagi eta si wujud teh aya seseorang anu menangkeun seueun si wujud teh saha? Atuh wa huwa allazi awjadahu. Eta adalah anu ngayakeunana. Saha atau Allah Subhanahu wa taala lamun dina alam teh lamun dina kapuk teh maka surah telah dipasangkeun kana kapuk fata ayana ana lahu murjihan maka tertentu kalimat ana lahu bahwa dina si kapuk eta aya nu ngameunangkeun sehingga memang leuwih berat daripada batu karena tadinya seimbang sakilo saha goe lu serian kapuk lah saha serian kapuk wa waladi awjadahu nyata anu berat dari yang orang beri li ana tarjuha ahadil amrayni karena nyana unggulna salah satu dua perkara anu seimbang min goreng menuju tanpa aya menangkeun tanpa anu menangkeun muhalun eta teu ka hati ku pikir teu ka mental ku akal teu logis urang. Jadi kesimpulanna nya Allah eta aya dengan data bukti anyar-anyarana ieu alam karena ieu alam anyar tadi nama eueuh gerak aya tubuh pasti ada mayakeun sana mayakeun sahade yang mampu hanyalah zat Allah Subhanahu wa taala. Kualimat urang yakin seyakin-yakinna moal bisa diganggu ku kaum komunis, moal bisa diacak-acak ku kaum ateis bahwa tiada Tuhan. Urang mah kudu yakin bahwa Tuhan eta kaya. Buktina naon ieu alam semesta. Tadi nama dulu moal aya. Bila ku eta tubuh pasti aya mayakeun. Ayo aya. Orang ngaji wujud tidak bakal ada katalannya mau sampai sampai ke akidah mau sampai ke kepercayaan mau ada iman tetap wajar cek dua ulama teh Imam Sanusi jeung Imam Sanusi jeung Imam
Eta teh sa Imam Sanusi jeung Imam eta teh anu hiji deui Imam Sanusi teh bahwa lamun jalma apal akid anu 50 tapi ditanya dalil teh apal eta teh iman cenah kafir keneh. Atuh jelasnya karasa urang. Wujud dia orang ngomong ya. Tapi kita mempercayai, maksudnya otak orang bisa sampaikan ini. Itu orang meyakinkan ayat Allah itu satu mungkin musuh. Mau agama, lantaran Tuhan itu benar-benar ayat. Mereka lagaan doang. Masalan jaidun qabla wujudihi wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi ya syafa'atu fi kulli hawlin minal awali mu'tahin ya rabbi bil mustafa maril maqasidana wal filana Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa maril maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi